Komo deui Cep Rijal isukan meureun nya. Tos calikeun. Mamah kapalih lungsur. Neng sateuacan calik nyuhunkeun heula widi, nyuhunkeun heula punten ka nini ka aki. Penta hampura na tia alit cenah nya. Doakeun nya maknya. Doakeun oge. Sok wantun pan ka nini mah, leuwih wantun ka nini daripada ka indung nya. Sabab nini mah tara ngamek, aki mah tara ngamek nya. Aki ka incu, nini ka incu cenah leuwih ti anak cenah teh nyebatna teh nya. Alhamdulillah. Bang ngalih ayeuna ka abah. Sok naon nyebatna? Abah. Ih, abah. Alhamdulillah bager, abah oge syukur ka Allah masih keneh tiasa ningali incu ditikahkeun nya. Nuhun Gusti nu Maha Suci bager. Dinten ayeuna hidep masih keneh tiasa sungkem ka abah, panjang yuswana berkah bari sehat. Cekap. Mana rayi palih mana rayi? Tah ieu batur pasea nya. Di mana-mana ge adi masuk batur pasea. Penta hampura na bager salim nya, doakeun teteh rangkul. Rangkul tah kitu nya. Nu atos mah atos, teteh ayeuna rek papisah bager doakeun nya ku hidep. Cerikna dinten ayeuna teu diaya-aya bager. Cimata dinten ayeuna teu diaya-aya, estu kaluar tina ati sanubari. Nuhun tuh ya si bungsu papisah jeung teteh nya. Insyaallah nya da baris bakal sering tepang. Oge ua anu aya alhamdulillah tiasa hadir. Oh ka di Banyur mang, oh ulah waka. Nuhun teras nu sanesna nya. Alhamdulillahirabbil alamin. Didoakeun. Doakeun ku ami sing panjang yuswa sing salamet nya. Insyaallah doa dinten ayeuna sadayana aya dina qabul Allah Subhanahu wa taala. Mangga bager calik. Oh bibi, oh kaliwat. Sugan teh aya bibi. Heeh. Ai cenah. Ai nya nuju eta, nuju nyangu bi ai mah. Nuju mepene. Gin we nu sanesna mah nya atos nya. Bilih kabujeng seep caina pan. Bocor. Para wargi sadayana, insyaallah panginten dikawitan heula ku ibu, teras ku ramana, ibu sabari ngucurkeun cai, maos sholawat oge doakeun nya. Teras nini akina, teras uwana, teras bibina, oge rai-raina, oge nu sanesna nya. Tong dialungkeun ka kula nya. Ulah pan siraman judulna gelin nguyuk ieu mah nya. Mohon alhamdulillah. Bangga apa Pak di dieu tatih? Mana cocolekna aya? Di pareuman heula mang urang maos sholawat. Deg-deg atuh lumpat Kang Dadang teh ka belah kulon. Launan sali teh. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu mangrupikeun ngibakan terakhir bagernya. Nah, engke mah ibak duaan jeung si AA. Heuh. Oh, engke mah ayeuna pan sedih keneh ulah waka seuri. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallallahu ala Muhammad mangga kawitan. Sallallahu alaihi wasallam. Neng istighfar sareng salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mangga ramana. Sallallahu ala Muhammad. Mastakana heula Pak. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mangga emak ayeuna emak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Teras Abah. Sallallahu ieu gulungkeun Mang. Sina-sina baru. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu terasu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusyal khafiqaini. Ya habibi ya Muhammad, ya arusyal khafiqaini. Ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Jadi sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Aya keneh teu? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi Rasulillahi ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'i ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'il hajat, tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha darajat, tuballighuna saghayat min jami'il khairati hayati wa ba'dal mamat. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallaha yadullahi fawqa aydihim, man nakatha fa innama yankutu ala nafsihi, wa man awfa bima ahadahu Allah fasayu'tihi ajran 'azima. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainahuma fi kulli khairin wa afiyatin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyatin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ceping hiji ya, Bang. Mana mamahna? Mah, Neng. Sok mayun ka ditu, mayun ka kaler. Ah. Judulna Parabot Samping. Ku bapak mungkin alungkeun ka pangker nya. Bismillahirrahmanirrahim. Tati nya, mungkin artosna. Hiji, dua, tilu. Awur di awur awur mangga artosna. Ah, eta ge artosna. Awur di awur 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 di diaur aur ari aur mangkulep diaur aur. Alhamdulillahirabbil alamin. Wargi sadayana alhamdulillah rabbil alamin, acara ngaras atanapi siraman Neng Mila Amelia Citra murang kalih Bapak Asep kalih Ibu Nena, Ibu Enan. Insyaallah parantos rengse sakitu buktosna, sakitu mampuhna, sakitu kaayaanana. Sim kuring nu mandu kana ieu acara Ramlan Maulana insyaallah baris tepang di dina dinten enjing dina acara mandu kana prosesi akad nikah dugi ka rengsena. Hatur nuhun ka anu gaduh wedding, nu gaduh wedding organizer oge Jian Nada, Kang Amoy kali Kang Kulep. Hatur nuhun sadayana, hatur nuhun ka wargi-wargi oge hapunten kaganengan dina dinten ayeuna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.